Hiji bae budak. Oh, koh. Aya kopi. Aya, Bah. Heeh. Aja aya kopi naon bae. Aya kopi hideung, kopi susu, kopi moka, kopi careuh. Ai, loba-loba teuing dia mah koh. Atuh pan ngaranna ge padagang, Bah. Atuh kudu lengkap meureun. Halah, teu konsisten ari sorangan mah dagangna. Ieu dijual, itu dijual. Hah? Teu konsisten kumaha, Bah? Atuh ngajual kopi macam-macam kitu dia mah. Hiji bae batur ge. Jangan membuat pusing pembeli. Bah, atuh pan jelema be selerana beda-beda. Jadi sagala kudu aya, Bah. Alah dia yeuh, nyanyahoanan bae. Pantes warung ti isin bae kieu. Laju, Abah rek meuli kopi nu mana ieu? Oh, henteu lah moal. Aing mah rek meuli rinso bae rinso. Laju Abah ti tadi nginaon nanyaan kopi. Enggeus ulah loba nanya. Ararangel merean rinso hiji doang ge. Anjing, kunaon aing nu dibako kieu? Ya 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 ya, rinsona tah. Tah, kitu. Bah, bayar heula, Bah. Tadi nama aing rek mayar ieu. Berhubung dia loba tatanya kana aing, geus tuliskeun bae kana kasban heulan. Anjing goblok batong setan tolol.